Capek Gusti hirup teh kieu-kieu teuing mah. Rek aya kamajuan moal ari hirup abinya. Hayo suku anu maju teh. Iya, pas gaduh kunci mobil. Yah, mana asa ngararimpi gaduh kunci mobilnya. Oh iya nu paranti ngabuka, ari naonnya aya gambar klakson kitu. Terus ieu nu paranti nutupna. Gaduh kunci mobil. Aya Idah bade ka mana Idah? Doh, biasa we bade ngadaweung ieu kararesel geuningan doh kieu. Duh doh gaduh kunci naon eta doh? Meniklat asa ngararimpi nyepan kunci. Emang pas meser mobilna doh. Contoh satu perilaku nyepan kunci na humpul ayeuna ge bade dikaluarkeun mobilna ku abi. Wow. Oh, nya atuh ari kitu mah. Ya patah. Menisah. Tak boga sakit